Ngala duit nya jaman ayeuna meuni hararese pisan. Geus ngonten geus taunan acan ngahasilkeun duit. Padahal geus gonta-ganti aplikasi, pemain oge geus gonta-ganti, tapi anger we can ngahasilkeun duit. Heueuh, matak oge ayeuna mah urang mah rek ngajeger di terminal. Kamana karep ngomong teh? Jadi jeger mah da kudu sagala bisa. Ditembak oge teu teurak. Ai ai, urang ge da teu teurak dikadek. Komo diteungeul, moal karasa-rasa acan. Cik sok, ece boga ilmu naon? Urang mah da awak pinuh ku hapur beusi.